nyaahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidunya nyampe ka hayat lain ukur ngan sadunyaeun, nyaahna bojo mah ngan sadunyaeun, nyaahna manusa mah ngan sadunyaeun, tapi nyaahna paduka Rasul tidunya dugi ka akhirat. Makana kanyaah Rasulullah pangageungna di antara sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain amma ba'd. Saterasna aya pertanyaan, nah aya nu nyaah ka diri urang leuwih ti diri? Jawabanna aya buktina indung jeung bapa. Aya nu nyaah ka diri urang leuwih ti indung bapa? Aya sanu jadi guru. Aya nu nyaah ka diri urang leuwih ti diri? Aya Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Nalika mantana hilap ngaleut nuang buah holdi sareng bojona, anjeun dilungsurkeun ti surga, dikaluarkeun ti surga selama 200 tahun nangis ka Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Termasuk urang umatna, termasuk urang ayeuna keturunanna ditobatan ku mantana Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Sehingga orang wajib tobat kembali ke Allah subhanahu wa ta'ala. Level pangkat Nabi bukan sebuah dosa atau kesalahan hilap nuang bohorli sehingga dilungsurkan, dikaluarkan tindakan imatan surga. Komo orang manusia biasa, makana taya obat paling hebat tobat kembali ke Allah subhanahu wa ta'ala. Seterusnya, nah ayanu nyaah kadiri orang lewih ti Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Jawabanana tetap ayah saha Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'ashani wa daraji, atfatayaji ratal alami, ya uhailal judi wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'ashani wa daraji, atfatayaji ratal alami, ya uhailal judi wal karami. Rabbi fa'afana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fa'afana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Aya nu nyaah ka diri ulang leuwih ti diri, leuwih ti inung bapa, leuwih ti guru, leuwih ti Kangjeng Nabi Adam, leuwih nya eta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu semantena nyarande di Baitul Makmur ngalem ka Allah attahiyatul mubarakatus sholawatu thayyibatulillah, ngalem muji ka Allah, dongkap malak Jibril alaihi salam, nyanak rahmat ti Allah, nyanak barokah ti Allah, nyanak salam ti Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nalika Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampi rahmat Allah, nampi barokah Allah, nampi salam Allah, nu emut dina manahna lainan ukur diri anjeuna nyalira, tapi nu ditangisi ku anjeuna setiap saat umatna, umat di akhir zaman, sehingga ngawaler assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. Assalamu arika salamatan alaina moga diberkahi kami sadaya, wa ala ibadillahis solihin sareng kasadaya hamba Allah anu soleh kabeh.
Makana orang bersyukur ke Allah dijantankan umat Rasulullah. Orang bersyukur ke Allah dilungsurkan Nabi Agung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nalika orang ngau salawat, tanda syukur ke Allah, syukur ku ayana dilahirkan, dipedalkan Nabi Agung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan di akhir mantan ngamanatkan ummati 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 as-salah as-salah as-salah. Istri termasuk diamanatkan. Dina akhir-akhir hayat paduka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neka dongkap malak Jibril alaihi salam. Naon ayana hakaula wahai Jibril di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Andaikan aya umat akhir zaman, umat panjenengan, umat salira samemeh ajal datang sataun lila na eta umat tobat ka Allah. Eta umat kembali ka Allah. Nu 12 bulan tegesna sataun teu maksiat, mangka kami dauhan Allah nampi tobat eta umat anjeun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gigideg nangis. Dongkap deui ena instruksi dauhan Allah Subhanahu wa taala malaikat Jibril alaihi salam. Andaikan umat salira, andaikan umat panjenengan ningalkeun alam dunya jangka genep bulan samemeh ajal datang, dirina tobat ka Allah, menta panghampura ka Allah, menyesali kasalahan jeung dosa, teu maksiat genep bulan, Allah nampi tobat umat akhir zaman. Rasulullah masih keneh gigideug dina mangsa ngaraoskeun nyerina guncangan sakaratul maut. Wahai Ijroil, ajal sakara teh nyeri. Kumaha ka umat kami? Kantenan ya Rasulullah, ka umat salira ge langkung ti kieu. Ieu geus diringankeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sahingga Rasulullah nangis unjukkan ka Allah Subhanahu wa taala, nyerina sakarat umat timbah ketimpahkeun ka jisim abdi. Sahingga Rasul mikul kana sakarat umat di akhir zaman, umat-umat nu itiba, umat-umat nu cinta ka Allah jeung Rasulna. Mangka aya deui nalika umat di akhir zaman sabulan samemeh ajal datang, samemeh roh kaluatina jasad, dirina tobat ka Allah. Wa anistagfiru rabbakum summa tubu ilaihi, menta panghampura ka Allah, terus tobat ka Allah. Nu 30 poe dipake tobat teu maksiat sakali-kali acan. Mangka Rasulullah nangis mual kiateun, umat kami umat di akhir teu maksiat 30 poe. Sehingga lungsur deui saminggu 7 poe samemeh ajal datang, samemeh roh kaluar jasad, umat anjeun watubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Eta jalma tobat ka Allah tina sakabeh dosa, nyuhunkeun panghampura ka Allah, midamel kahadean. Mangka saminggu teu maksiat, umat anjeun Allah nampi tobatna. Rasulullah masih keneh gigideg sapoe 24 jam nalika ajal rek ngajemput, roh rek kaluar tina jasad, eta umat akhir zaman, umat anjeun tobat ka Allah, nyuhunkeun panghampura ka Allah. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha, hejal majal manu iman, tobat kalawan tobat anu sabenerna. Mangka nu 24 jam teu dipake maksiat ka Allah, mangka Allah nampi tobatna. Ternyata Rasulullah masih keneh gigideg moal kuateun, umat kami umat di akhir zaman 24 jam teu maksiat. Teu saeutik hiji budak nu nyentak ka indung bapana, teu saeutik hiji majikan nu haok polotok nu jadi salakina nyarekan jeung sajabana, masih keneh dosa moal kuateun, umat kami 24 jam teu maksiat. Mangka diputuskeun deui sajam samemeh ajal datang, sajam samemeh roh kon jasad, eta umat anjeun tobat ka Allah, menta panghampura ka Allah, kembali ka Allah. Nu sajam 60 menit teu maksiat ka Allah, mangka kami nampi tobat eta umat anjeun. Rasulullah masih keneh gigideg moal kuateun, umat kami moal kiateun, umat akhir zaman 60 menit teu maksiat jeung ngomongkeun batur, 60 menit teu ngupat jeung ngagosip,
ternyata masih keneh berat mika cinta paduka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga keputusan ti Allah mantaba qabla ayo gergir qabalahullah, nalika umat anjeun rohna masih keneh dedada samemeh rohna nabi kana ganggerong qabalahullah, Allah nampi tobatna. Baru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibarengan tetesan air mata ngarasa genyerina sakarat, ngarasakeun payahna sakarat nu nanggung sakarat umat-umatna, Rasul baru ngaiyahkeun anjeunna gembira bahagia nalika umat akhir zaman, nalika urang sadayana samemeh roh nepi kana jasad, Allah nampi tobatna. Mengpeng masih keneh sehat, mengpeng masih keneh ngora, mengpeng masih keneh yuswa, kembali tobat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nuturkeun dunya-dunya moal katewak, dunya dimisilkeun kalangkang diundang-undang moal pernah katincek kecil jam 12 berang. Nuturkeun akhirat masih keneh kembali tergantung amal ayeuna. Ternyata kanyaah paduka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leuwihnya ahtibatan diri urang sorangan, leuwihnya ahtibatan indung bapa urang, leuwihnya ahtibatan guru urang, leuwihnya ahtibatan Nabi Adam, nupangnya ahna iwati paduka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggal sejarah kaumna Nabi Musa alaihi salam hoyong ninggal Allah jahrotan disiksa ku Allah ku saeha mangka ancur kabeh tobatna silipaihan, tapi umat Rasul nalika berdosa pakaian nu bersih ngamparkeun sajadah istighfar ka Allah. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Teureun kanyaah paduka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika umat mukmin, nalika umat akhir zaman ninggalkeun alam dunya, samemeh bumi ngagencet, samemeh 12 malaikat ngaraksa, samemeh dipariksa ku Allah. Mangka Rasul ngadeg di sagigireun eta ahli mayit ka setiap mayit. Andaikan urang apal wawuh ka Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makana keurip seuseur ngasolawat, man shalla alayya fa ka'anna man zaroni, sahajal manu shalawat ka kami temen ziarah si jalma ka kami, nalika apal jeungeuh ka Rasulullah mangka disyafaatan ku Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di akhir nalika jalma bring ka Nabi Adam, bring ka Nabi Isa, bring ka Nabi Musa, nyuhunkeun tulung jeung syafaat, nabi-nabi nu sejen temampu nulungan, temampu nyapaatan, temampu melaan, nya anjeunna lompat ka Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andaikan Rasulullah memohon ka Allah, tak satupun keinginannya ditolak. Mangka nalika Nabi jeung Rasul nu sanes gigideug tong sipat ning mikiran aranjeun lain teu nyaah ka aranjeun saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, saur Nabi Musa, saur Nabi Isa, tapi kaula geus teuing kumaha biheung kumaha. Mangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud di sahandapeun aras mangmentakeun panghampura pikeun umat akhir zaman, pikeun urang sadayana, sahingga Rasulullah moal waka nyengkatkeun mastakana, sateu acan Allah ngaijabah, sateu acan Allah ngahampura kana dosa-dosa urang sadayana. Nyaahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti dunya nyampe ka akhirat lain ukur ngan sadunyaeun, nyaahna bojo mah ngan sadunyaeun, nyaahna manusia mangan sadunyaeun, tapi nyaahna paduka Rasul ti dunya dugi ka akhirat. Makana kanyaah Rasulullah pangageungna di antara sadayana, bahkan wawuhna Rasulullah ka diri urang, wawuhna kana amal urang, ngaleuwihan wawuh jeung nyahona indung bapa urang kana pribadi jeung akhlak urang. Kulaha sakitu kasehatan, kasuksesan, kasalsean, gunakeun keur tobat, gunakeun keur shalawat ka Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, shalawatullah alaika. Moga urang sadayana kahirupan nu ayeuna
kanya ahti Allah subhanahu wa ta'ala, ternyata kasih sayang terbesar tetap ayah dina kanyah Allah subhanahu wa ta'ala. Bukti kanyah Allah sabadanya na Rasulullah, urang nalika dosa jeung maksiat teri cabut nyawa harita keneh, kahirupan urang ayeuna kanyah ahti Allah untuk memperbaiki diri kembali ke jalan Tuhan. Karena wahadaina hunajain, hanya dua jalan, satu jalan Tuhan, dua jalan setan. Orang yang buruk masih punya kesempatan baik ketika dia bertobat kembali ke jalan Tuhan. Mangka tobat ngarupakeun syarat pokok ditampi ibadah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.